Lamun cik aing ge kumaha? Anjing mantap. Mantap lumayan mah. Tek deui, sut deui ka lamun nyangut teh bordak. Guys, lu pocar ngopi hampura. Papangin deui jeung urang ngobet Sunda alias Sunda ngobet. Tah, ieu lokasi. Daerah mana ieu teh, Jang? Jatiurip. Jatiurip, Malon Jaya lah. Malon Jaya ka jero tah ieu lokasina. Mantap. Seger. Lokasi panen ieu mah euy jiga nama. Oke, barudak. Di shoot deui barudak ke lamun aya nu strike nya. Hayu ah. Salam ngebet. Tetap anjir. Yang wetna euy duh. Ah. Uto mendarat ieu mah euy yeung euy. Alah, mencobaan tarik. Alah, nyod anjir. Ah. Mantap anjing. Babon cik aing. Tah, babon anjir tuh. Ini seger. Anjir di luhur ya mah. Anjir tarik euy ayangnya dua. Wah, aya euy. Oh, duh. Anjir. Wah, santai. Mantap euy. Mantap euy strike di wae aingnya euy. Ka shoot deui euy barudak ah. Ka lamun nyangut deui heuh. Lanjut ah. Panen. Ngali cein oge euy. Mantap anjir eta mah babon euy. Kan antep lah mun nak buta tong sakalikeun. Sok tarik ah bari sakalikeun anjir. Lebar anjir. Ha, iya. Hayang ngenod euy. Oi. Olo. Ih, siap babon nama. Anjir, anjir tah anjing babon. Wah, anjing tuh. Ngali pemirsa. Ih, mantap. Ngali ah anjing lah anjing ieu memberi maju balik euy alah anjing babon cik aing ge kumaha anjing mantap. Hey guys, aduh cuaca geus murit duh waktu geus sore baru dak ayo uang maju balik. Wah, barudak. Next video selanjutnya. Jangan lupa like, comment, subscribe channelnya Ngobet Sunda alias Sunda Ngobet. Mantap. Salam.